Nyan atuh kajararo itu sanggus asak. Lah hoream teuing di imah negara rujit gitu atuh. Astagfirullah. Namaraneh teh poho, bareta teh lahir ti dieu. Heeh sih, tapi lamun bisa milih nasahan udah dilahirkan ku inung nu miskin. Heuh, kolot batur bagus kolot teh mere warisan, ari ieu mah geus kolot teh kalah nyusahkeun. Untung atuh ari maneh pu tinggalkeun hutang oge. Woi, kurang ajar si anak durhaka. Weh, si miskin datang. Kamana wae tuh siga orang penting wae. Kesel nu mana ge. Heeh, pan urang mah sibuk. Teu cigah aa pengangguran. Langsung kana intina we daripada ayeuna nganggur mending ngurus si emak digaji ku urang yang barudak 3 juta sabulan. Keun bae, da emang enak urang rek ngajemput si emak. Ngan peda teu kudu repot-repot ngagaji urang naonnya basa eutik kitu. Anjay, polontong gitu. Saeutik mejarkeun mah. Urang ge di kantor gaji 5 juta. Tenang we Aepul, ke mun salaki abi geus naik pangkat, ku abi sana direkomendasikeun meh gaji Aepul naik. Heueuh tenang pul, pan urang ge basa eta direkomendasikeun ke salaki si Ai. Nah emang maraneh gawe di mana sih nepi ka sararombong kieu teh? Tukang ngarit mah moal apal PT terbesar di Facebook. Heeh, pan aya nama Aepul jeung Aangga teh gawe di PT Mencari Cinta Sejati da diasupkeun ku salaki aing. Oh iya, nu dimaksud ku si Erik aya pagawe anyar teh. Naon aya teu sopan kitu? Bet salaki si Ai ge teu wani nyebut ngaran Pak Erik tanpa make Pak. Nya heueuh atuh. Da malwaniun si Didin ngalonyeng ka si Erik penting dipecat mah ku si Erik. Nah, apa salaki aing anak buah Pak Erik? Nya kan saking ku terkenalna perusahaan urang mana mungkin jelema miskin kitu wauh ka Pak Erik. Lamun si Erik aya keur teh sibuk, kurang dititah ka dia aya keneh pasti ngagugu. Geus ngawadul teh tong kamalinaan teuing bisi era. Bakat pan bakat teuing ku susah jadi lieur kana sirah. Mah, hayu geura siap-siap. Mah ngiring jeung abi we nya. Moal dim, mama dek didik we sorangan moal ngiririweuh anak. Henteu mah. Mah teu ngarepotkeun, hayu we ngiring jeung abi. Nanya ari jelema miskin meni loba drama. Geus we atuh mah milu ka si Aa. Heuh mah sanajan sia sarua miskin, santena mah moal cicing sorangan. Nyang geus ari seling rido mah atuh. Bahkan abi geus ti baheula aya ngajak emah ka itu teh. Dan cuman ti kamari mah abina masih sibuk nguruskeun hal-hal anu lain. Alah sok sibuk ting, emang jelema miskin sibuk naon? Gua sibuk ngemis. Maraneh geus keterlaluan. Maraneh poho sanu ngalahirkeun maraneh ka dunia ieu. Tanpa doa si emah, maraneh moal bisa sukses jiga ayeuna. Ganeng lah tong sok ceramah ari masih keneh miskin mah teu pantes. Maraneh anu ku urang dianggap adik, watwani kieu ka urang jeung ka si emah. Heuh, matak oge boga duit ari hayang dihargaan mah. Dalam 5 menit, urang bisa nyieun maraneh kabeh dipecat ayeuna keneh. Emang saha? Emangna apa Erik bisa mecat urang sarerea? Untung urang can ngomong bahwa PT Mencari Cinta Sejati eta teh anu urang. Jadi urang bisa apal karakter maraneh kabeh. Mimpi bos. Parah. Gitu tah susah teuing teh. Wah, kelo boga lajang teh. Maraneh geus bener-bener keterlaluan. Halo Pak. Erik, sekarang juga kamu pecat pegawai yang namanya Didin, Angga, dan Saepul. Emang salah mereka apa Pak? Kalau saya bilang pecat, pecat. Apa mau kamu yang saya pecat? Oh siap Pak. Tungguan 5 menit deui, maraneh kabeh dipecat. Bisaan tapi acting nama. Jadi penasaran Erik mana nu ku si A di telepon. Gua Erik Thohir. Anu jelas mah lain Pak Erik atasan urang pul da moal mungkin atuh jelema miskin kitu wawuhan jeung Pak Erik. Nu penting ulah nepi ka maraneh menyesali perbuatan maraneh ayeuna we. Lamun nyaan bieu nelpon Pak Erik jeung lamun nyaan Aa enggak jeung Aepul dipecat, ai rek sujud dina suku Aa. Setuju. Tapi bohong. Halo Aa. Hah? Ayo lagi. Aepul.
enggak, yang si AA dipecat. Hah, nyaan? Heeh, Emang bener udah capung si mesin eta teh? bener. Ayo nama percaya. Maraneh percaya ayo nama. Percaya AA. Keluarga. Tuan dong nih. Di mana aya keluarga nu ngahina inungna sorangan? Tuh bae aya jangan kama pecat tapi adidin mantung da teu salah nanaon. Memang si Didin teu salah nanaon, tapi anggap si Didin mah sial karena boga pamajikan durhaka ka inungna. Dim nah adis ling make dipecat. Kan bae mah meh mararikir tuman. Karunya atuh. Atau dipecat orang udah kawin Sabodo kumaha maneh we. Iya soalnya jelema-jelema ieu kabeh geus dibutakeun ku harta. Nepi kakak dulur kakolot ge teu ngaku. Ayeuna we geus nyaho dulur beunghar. Arek daek ngaku hayu mah bawa eta baju teh mana? Lah kumaha sararia we cing mikir cing mararikir teh nama. Mata pulang nganilai jelema tina ieu na hayu mah.